Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa Dongsun TV sadayana, kumaha daramang wilujeng patepang deui sareng simkuring dina channel Dongsun TV nya. Sakumaha biasa simkuring baris nyarengan palawargi sadayana anu nuju lalason ku dongeng-dongeng Sunda. Dina waktos ayeuna simkuring gaduh hiji cariyos anu judulna Sandekala dina Dapuran Awi. Nah, ieu cariyos teh karya Komalasuta anu parantos dimuat dina majalah Mangle edisi Puriding Puringkak nomor 3008. Hayu urang lajengkeun we kana cariyosna anu judulna Sandekala dina Dapuran Awi. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng wanco wae nya. Sok kira siapkeun cikopina, siapkeun leuteunana. Wilujeng ngadangukeun Sandekala dina Dapuran Awi. Dapuran Awi nu jarangkung leubet liuh tur pikakeungeun, sisi leuweung tungtung lembur negla. Najan kitu masih jadi liliwatan urang dinya pangpangna nu rek kahuma atawa ari peuting mah nyiar cai. Urang dinya rada rerempodan mun ngagilisir kadinya, komo ninggang peuting. Loba nu percaya di satukangeun liuhna Dapuran Awi, didinya aya nu nyamuni. Tapi taya nu nyaho pisan saha nu ngageugeuh didinya. Sababaraha urang ukur pating harewos ngeunaan jirim Sandekala. Makhluk gaib nu sok ngaliwat barudak leutik tur ngageugeuh tempat-tempat nu arang langka kasaba ku manusa. Pikeun bayu pamuda nu keur meujeuhna resep ngaprak ludeungan oge beja ngeunaan Sandekala saukur tahayul nu dijijieun pikeun ningseunan barudak leutik. Manehna ge remen ngadenge dongeng pikasieun ti akina basa keur leutik. Tapi mangkak rumaja manehna ngarasa eta beja ukur dongeng. Teu leuwih ti kitu sobat dalitna Andi najan leuwih percaya kana nu bau-bau mistis remen ngingetan bayu sangkan ulah sompral. Dina hiji peuting mah basa hujan ngaririncik mimiti maseuhan lemah. Bayu jeung Andi mulang bareng sabada mantuan komunitas seni nu rek upacara adat dina acara budaya buhun. Duaan kudu ngaliwatan jalan satapak nu baris ngagilisir leuweung tuluy di tungtung jalan aya Dapuran Awi tea. Urang ngaliwat jalan sejen we, ceuk Andi sorana semu ngageter. Naha, liwat dieu leuwih gancang, silaing sieun ceuk beja urang lembur ngeunaan Sandekala nya. Bayu satengah ngekeak bari seuri sinis. Sirah Andi gideg, tapi manehna teu wasa nyumputkeun ka hariwang. Lain kitu bay. Tapi Dapuran Awi memang sok matak murikak bulu punduk. Komo peuting-peuting kieu mah duh. Bayu seuri leutik. Si laing mah borangan. Tempo we moal aya nanaon ieu. Kalayan salse naker, Bayu nuluykeun leumpang. Andi teu boga pilihan, laju nuturkeun ti tukang. Beuki ngadeuketan Dapuran Awi, kaayaan mingkin karasa aheng. Sora jangkrik nu tadina raeng dak sakala ilang. Angin nu nyelecep tiis mimiti ngahiuk narikan. Dangdaunan tina Dapuran Awi arusik teu ilahar. Bayu nu satadina ngarasa percaya tur ludeungan mimiti ngarasa aya hal anu salah. Tapi ngarasa gengsi mun kudu ngaku. Sukuna turut ngalengkah deui. Waktu maranehna meneran pisan hareupeun Dapuran Awi, reg Andi ngarandeg saheulaanan. Bay, mending urang ngulang deui. Aya nu aheng di dinya tuh. Pokna bari hemar-hemir.
Bayu rek nyengsirikeun sobat dalitna deui, tapi samemeh bibirna engap, kapireng sora aheng pikasieun tina jero dapuran awi pisan. Sada sora saperti harewos, halon, malah semu ngagalindeng. Disagigireun pagesrekna sora dangdaunan lir nu keur gegeroan ka eta dua pemuda. Ilaing mireng eta? Andi nanya solak halon, beungeutna pias awakna dumadakan ngeleper. Sirah Bayu enggek satekah polah nagerkeun diri. Meureun angin nu nyieun sora, cenah najan jero hatena mimiti ngarasakeun kalugiwahan. Kesang tiis renung maseuhan awakna, ngajeten sakedapan. Ujug-ujug tina sesela dapuran awi teh maranehna nempo jirim awewe nu buukna ngagebay panjang. Beungeutna sepa taya pulasan, panonna mencrong kalebah maranehna. Baju nu ngabuleun awak eta awewe geus lalayu sekar. Eta jirim teu usik ngajengjen dina jejeran awi nu narangtung oyag-oyagan sorangan. Urang kuat ini ti dieu. Andi ngaharewos, panonna teu wani lesot ti jirim pikasieun. Tapi samemeh maranehna malikeun awakna, eta awewe mimiti usik. Awakna nu jangkung leutik ngalengkah kaluar tina dapuran awi. Usikna katembong teu wajar, lir awak nu ngapung tina taneuh tur gampil pisan. Bayu karek sadar saha eta awewe. Nu sok kacaritakeun ngiwat barudak leutik wanci sareupna atawa mun poe geus diringkeb ku peuting. Sandekala, tatap tak Bayu ngabirigidig beungeut muriding, teu bias dicandet, rasa sieun ngubeng sapada harita. Alamat teu beres, hayu lumpat Andi, buru. Bayu ngagorowok tagiwur pisan, duanana berebet lalumpatan ninggalkeun eta tempat. Teu sirikna notog-notogkeun maneh, malah Andi mah ngiihan maneh, calana panjang hideung baseuh jeung semu bau. Tuluy lumpat we teu nempo titincakeun, sieun diudag sandekala. Heug dikerekeb sakumaha beja carita ti kolot, tetela lain saukur nyingsienan barudak leutik. Da jeung nyana bukti aya kaalaaman kumanehna peuting harita. Awewe jurig keur ngudag semu ngapung. Alah, ngudag geuning. Bayu mimiti luak leuwe rek ceurik kawas bolon. Duaan lumpat ngajauhan, tapi teu kungsi lila lengkahna karasa berat. Hawa tiis nu matak eungap kana ti koro. Sabab Bayu ngalieu ka tukang jirim sandekala mingkin ngadeuketan, leungeunna nu panjang begang ngalogodor. Lir rek newak Andi jeung Bayu. Beungeutna mingkin eces katojo cahaya bulan nu kasimbutan mega. Beungeut pinuh ku tatu jeung panon hapa nu nyorot kebek ka ceujeub. Nalika dua sobat akhirna bisa kalaluar tina jalan satapak tur anjog ka lembur di mana kaayaan leuwih mabra da kasorot tina lampu-lampu ti tepas imah di sabudeureunana. Maranehna areureun, renghap ranjug napasna kapireng atra. Bayu ngalieu ka tukang, taya sasaha, jirim sandekala geus leungit tanpa raratan. Ilang tanpa karana lir teuleum dina poekna dapuran awi nu pika keungeun. Samemeh Bayu ngarenghap jero sabab geus ngarasa tenang, Andi ujug-ujug labuh, laju diuk luhur lemah, beungeutna sepa. Bayu, itu masih di dieu. Cenah satengah ngagerendeng, sora ngageter, awakna ge ngadaregdeg. Bayu neuteub sobatna ngarasa bingung. Maksudna kumaha? Andi tibang bisa nuduhkeun ku curug katuhuna kalebah tangkal gede nu caneom. Teu jauh ti maranehna ayeuna. Jajantung Bayu dadak sakala keketugan gancang pisan. Reuwas ngawasa diri, panonna nuturkeun curug sobatna.
Didinya dina kalangkang tangkal caneom nyampak nunangtung jirim awewe tadi. Sandekala keur mencerong teteupna matak kukurayeun serina pikasieun nembongkeun huntuna nu seukeut tur kotor. Bayu mundur sapada harita sababaraha lengkah tapi awakna dumadakan karasa baal. Suku jeung leungeunna teu wasa usik. Sandekala ngadeuketan saban lengkahna mawa hawa nu nyalecep tiis nu ngalantarankeun Bayu nepi ka hayang ongkek. Leungeun nu panjang si awewe nyologodor ka lebah Bayu kawas nu hayang newak. Dina kaayaan tagiwur ku siwel andi ngaluarkeun tina saku jaketna udang leutik nu biasa dipake mun upacara adat. Teu mikir lila lung ngalungkeun eta udang ka lebah Sandekala. Dak sakala eta makhluk pikasieun teh ngajenghok sajongjongan. Teteupna pindah kana eta udang. Panona nu hapa dumadakan hurung ambek tapi dina waktu harita pisan jirimna ngiles sajorelat dina kalangkang. Dua sobat ngahuhuleng sakedapan, napasna masih karasa berat, tapi maranehna karek sadar yen cikeneh salamet tina hal nu moal bisa dieceskeun kasing saha wae. Dapuran awi nu salila ieu jadi beja jeung carita tur dianggap saukur tempat ngiuhan tetela nunda carita nu matak kukurayeun. Saprak peuting harita Bayu teu wani deui nyapirakeun carita mistis di lemburna. Eta dapuran awi diantep tumubuh taya saurang ge nu kumawani ngadeuketan kadinya komo ngiuhan. Malah saprek kajadian harita boh Bayu boh Andi teu kungsi deui cumarita naon wae nu patali jeung kalangkang dapuran awi oge. Jirim awewe Sandekala. Cak sakitu pamirsa nya ieu carios teh anu judulna Sandekala dina dapuran awi karya Komalasuta. Nyarioskeun dua pemuda nyaeta Bayu sareng Andi anu teu percaya kana hal-hal gaib anu tos dicarioskeun ku sepuh-sepuhna yen di dapuran awi teh aya Sandekala anu sok newakan budak leutik. Tapi dibuktikeun ku Bayu jeung Andi ternyata aya eta Sandekala teh malahan ngudag maranehna duaan. Nah sakitu panginten pamirsa ieu carios teh. Hatur nuhun anu parantos satia manco dina channelna Dongsun TV. Hapuntenna bilih aya kakirangan sareng kalepatanana. Sakitu wae panginten teu sim kuring wilujeng patepang deui dina carios anu salajengna. Hatur nuhun sampurasun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.